Nya. Nya pang eta. Naon di didit aing kan nyepengan cengek dilewekan ku aing. Iya pang. Naon di? Ulah tarik teuing soe kehet. Hese teuing asih bukana kumaha di ieu maneh asupna. Pang bukakeun ka luar hese aing. Heuh kumaha di? Mun teu perlu bukan kieu-kieu asal asih ah aing masa ku abong. Hah, cengek aing aing keur mangawe ngeteran cengek. Heuh, bet. Aing mah sudi amat sia jadi mertua aing. Aing ge teu hayang goblok minantu siga kitu. Pagawean sakitu teh teu belul. Sok kita deui ka aing. Aing mah teu hayang ini galak-galak ting mertua naon kos ieu. Aing ge teu hayang goblok minantu siga kitu. Aing maneh dahar naon? Ampun paralun aing mun boga minantu siga kitu aing usir. Anjing. Hayang nyaho aing ngadahar naon? Aing baheula keur keureuneuhna indung aing dibere endog tawon. Anjir, ngap soe ieu mah. Iya iya. Aing gableg mantel anu alus ngamake mantel butut. Ya anjing ya. Heuh, geus boga pangmeulikeun mantel alus, ieu make mantel butut kos nu eueuh deui.